أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Orang neraskeun deui hanca garafan anu kasimpen dina setiap dinten minggon. Ayeuna urang neraskeun hanca garafan nguningakeun ciri jalma anu bahagia dunia sinareng akhirat sesuai dengan permohonan urang terhadap Allah Subhanahu wa taala anu dinungakeun dina Al-Qur'an wa minhum mayaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Saru ulama i'lam anna alamat sa'adati ihda asyarata kanyahokeun ku aranjeun kabeh bahwa diantawis ciri jelema anu bagia dunia akhirat teh aya 11. Tina antara anu 11 teh nomor kahiji ayakuna zahidan fi dunya warogiban fil akhirah. Zuhud kana masalah dunia, cinta kana masalah akhirat. Ari ngaran zuhud lain berarti jelema teu loba harta, bro di juru bro di pantau ngalayah di tengah imah silahkan. Pek dunia masing loba kakuasai man eta hate ulah nepikeun ka oyag-oyag poho kana mere dunia yani Allah Subhanahu wa taala. Jangan dikira para wali, para aulia, kutbul aulia, Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirahul ajiz, jangan dikira orang biasa, orang yang sangat biasa, luar biasa. Kakayaanana melimpah luah, tapi tak kakayaanana tematak mayagun kana hatena tatkala deket muraqabah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Warogiban fil akhirati cinta kana masalah akhirat. Haji teu kaliwat, salat tahajud qobliyah ba'diyah berjamaah teu kaliwat. Siraturahim pon pilalagih. Komo dina perkawis siraturahim Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh saha jelema anu boga tujuan boga kahayang man ahabba aibsallahu fi rizqihi wa ayung sa'alahu fi atharihi paliyathir rahimah. Sahaba jelema anu hayang parak rizqi jauh balahi tukang tani mararukti tukang dagang sararenang tukang hikmat mararafat, mangka hendaklah sambungkan siraturahmi panjang umur. Sambungkan siraturahmi sabab hirup jelema teh aya dua, hiji aya hirup jasad, kedua hirup ngaran. Hirup jasad mah terbatas, terpatok ku kontrak usia 30, 40, 50, 60, 70 bahkan aya mungkin anu ngaratus. Tapi hirup ngaran mah leuwih ti 2000 tahun. Panaon jelema menang hirup ngaranna sabab keur waktu hirupna gede jasana. Matak lamun hirup mah aya kata pribahasa urang remul kun kal kawung wala takun kal maung. Hirup kudu caratang kal kawung ulah saperti maung. Serbaguna kawung sagala eueuh nu kapicin manfaat khusus pikeun manusia umum pikeun alam anu sejenna. Nomor kedua, wasaniyatu ayakuna himmatuhu fil ibadah wa tilawatil Qur'an. Ciri jalma anu bagia teh kesungguh-sungguhanana ditamplokeun waktu teh dipake ibadah. Dalam arti taya langkah anu kaluar tina niat ibadah. Kumaula kacaroge niat ibadah, caroge ngusahakeun ujantan bojona niat ibadah. Da memang konsekuensina dina kahirufan teh Allah ngadawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia anu hikmatna jang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Takakantun wa tilawatil Qur'an.